Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha daramang? Oke. Kita lanjut episode berapa sih? Oh, 15 ya. Siapakah dia? Oke, yang penasaran. Antosan episode 15. Eh, Jang, ngelawan Jang. Sok nonton tuh. Oh, sok ini episode berapa sok? 15. Oh, 15. Apa leh? Tuh budak leutik ge sok lala aja, Pak. Oke, selamat ulang tahun. Makasih, udah lewat. Iya, DBD-nya. Ya, jangan atuh. HBD. Cenen ngalan oh sia maoknya. Oh, iya. Mana nu bogana eueuh? Ah, iya. Terciduk Cenen ya. Iya jamu asli. Oh, pewet euy. Mau atuh. Aduh. Hari ada gua anu lain, kurang nyanyi-nyanyian ratu bersama Nanang. Yo nu request lagu naon itu? Lagu buat penar mah lagu Semua Tentang Kita. Nah, Semua Tentang Kita, oke. Mulai. Udah segitu dulu. Yang pengen full bisa request ntar. Ini mau bikin cover Nanang nih. Ini ada biji kue. Ajak. Ajak apa kecil? Jambu day. Oke, okay, nah orang yang deket yang oyok ojak. Orang ngerik naon ya? Baca komen. Baca komen. Wah, mantap ya. Iya. Ayo. Tong harap dinget. Oh, tong harap dinget. Aduhna deket teuing euy. Si ping adat. Poli. Si Utep. Si Utep can ketingali euy muter wae. Ah. Muter wae naon tah? Muter wae. Mana? Cina mau komen kamari teu disebutkeun si Utep. Bisa eta. Mana bae? Hah? Ya, ti El Hatam. El Hatam. Cianjur selalu hadir. Aduh. Jebul anjur, kuha yang seri ningali si Emar. Abi mah resep pisan ka film ieu teh walaupun sudah beberapa kali nonton selalu diulang-ulang terus. Selalu diulang-ulang terus. Selalu diulang-ulang terus. Apa satu? Entos. Entos. Iya mana deh? Entos. Apa eta? Pinjak. Mana tuh dia lupa teh ieu. Mana ya milihan euy? Nah, ke mana geulah? Nih. Eta si Ojak lumayan oge suara suarana salam di Tangerang Lego. Tangerang. Banten. Kamarnya tuh kasebut euy si Ojak mambuk eta. Mambuk eta. Aduh, urang salah urang ya. Iya ta. Lanjut. Orang Osaka Jepang disebut. Osaka. Osaka. Banten tak kasebut punten Majalengka ilap deui cai nama disebut si Indu. Osaka teh. Cianjur. Palembang. Kidul. Sapa bibir-bibir aja legok hancur. Oh, emang punya kok. Enggak. Itu nyet ya. Ya, ayo ayo dicai. Tai pen di Utep. Pen di Utep. Wawan, aduh. Si Wawan. Utep boga pen, aduh kele. Nah, itu Wawan. Eh, salam, Wan. Salam. Ya, ayo deh. Inur Fitriani jenah. Dimimiti episode 1 tapi ke episode 14 dilalajo ke saya. Filmna nostalgia pisan jadi inget ke seletik. Permainan jadulna tambah atuh. Lo pisan ke filmna. Oh, gitu. Jauh banget. Oh. Bisa anu ngadat urang aduh bingung si Cecep. Wah, iya mak, Adi Ojak. Aku Adi. Ngegetrek dia dulu HP-nya. Eta lancar, mirip tuh. Ente kan? Cecak kan? Ente. Cecak kan? Ente cano? Cenen. Mantak karo men. Oke. Ya, komen. Mungkin dibaca, tapi mau diungkan yang dibaca ke mana. Si Oyok. Cincir, komen aja. Cincir. Tuh like, not share, oke. Awas sama tuh share. Subscribe. Yang ku si Oyok dinaunkan. Antem yo. Antem yo.
mana dia tuh lobat dari teh? Kemana lah? Ke eta Wawan. Wawan enama tuh. Siap. Iwan. Bacaan mana yuk? Wawan mana we? Brai. Kemana we Wawan? Si Utep jeung eta si Utep deui Wawan. Jeung Wawan budak Bangor cenah. Yeah. Aduh tingan. Emang Bangor nya mana? Aduh, emang Bangor cenah. Bohong teu. Oh, Bangor di film doang nya. Si nama leuwi. Asli nama henteu. Lain. Lain cuman Bedegong. Bangor cuman Bedegong sarwat. Beda. Beda. Nyamuk na di dahar cak-cak. Jadi ayana rengit Mang Tuy menisok dalam teing nyebut monyet na cenah. Antuy tong dalam-dalam teing. Mahayati. Ngarasa eta mah. Oh, ngarasa cenah. Kumaha yok? Pabejakeun sih sok sia. Enggak apa-apa Antuy mah best friend. Oh, gini ya. Ti sanya. Ti Cule Sebastian. Salam kasadayana di Parung Panjang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Di mana eta teh Parung Panjang? Parung Panjang di mana? Komen deui nya nu di komen eta. Masuk ka Tangerang. Oh, Tangerang. Tah, ieu di Restu Triandi. Kapas sutradarana. Duh, sukses terus A Henryan cenah. Di sutradarana. Mana sutradarana? Sutradarana. Ah, teu aya. Tuju ieu runding-runding. Runding-runding. Diskusi. Tah, ieu di Irfan Lojardi. Sabtu aing sempurna geus eueuh deui anu piomongeun mah si Cecep jeung si Utep. Haha cenah. Eh si Utep ke mana nya eueuh geuning? Teu katinggalin. Eueuh si Utep keur hajat. Oh keur hajat. Hajat hajat teh. Nanyakeun mah kalian cek. Lanjutna tuh. Ah tanya. Ka mana? Eh si Utep nuju di sendatan nyeunkeun doana we mudah-mudahan kana naon. Mudah sehatna. Amin. Kana dikeureut. Oh. Ketana otak teh. Otakna disunat. Lah nya, geus lah nya. Syuting lah yeuh. Bye. Sadayana komentarnya tapi punten teh dibacakeun sadayana mun dibacakeun ieu mau syuting-syuting poe di lingkung. Atuh makasih ya ada yang udah ngucapin emang ulang tahun. Makasih banyak. Amin semuanya. Dadah. Nuhun. Dadah. Yuk.